Rongsok, rongsok. Eh, ngiring calik, Cek. Sok, sok. Geus lila jadi tukang rongsok. Anyar keneh, Cek. Da teu era ngora keneh jadi tukang rongsok. Make kudu sagala era, dasar pagawean. Nah, abdi mah embung da. Arera ih. Kudu sagala era. Daripada siga Ucu ngadada uang kitu euweuh guna. Cuma nek naon deui atuh? Duit geus ngahunyud. Pirang-pirang atuh ari geus ngahunyud mah. Heueuh atuh kudu kieu hirup mah. Atuh eta Ece boga barang nu geus teu kapake teu? Bisi rek dikana rongsokeun. Duh, abdi mah alergi ngambil rongsokan teh. Batak tara ngingu barang-barang nu geus ruksak. Wadul Ece mah. Maka kudu jeung wadul. Eta beungeut ruksak masih kana dipake. Goblok sia. Mak. Naon? Lain geura peureum sakitu peuting oge. Nek naon maneh teh? Lain eta, Mak. Aya tugas di sakola kudu nyeun tumpeng, kudu dibawana isukan. Nya, da unggal-unggal sia mah. Ari aya tugas teh bebejana sok peuting. Kos loba guna we tangkurak sia mah. Lain hek bebeja teh ti beurang. Ieu mah kumaha? Waktuna kolot tek molor, karek bebeja. Atuh da poho, Mak. Poho, poho. Da eta sia mah ari balik sakola teh sok ribut kana ngablu. Meuni teu betah sia mah cicing di imah teh. Terus kumaha tuh ieu, Mak? Kumaha kumaha? Mana badai gawe sia mah hirup teh. Ari ngaranan nyeun tumpeng teh ieu kudu make bumbu. Sedengkeun di imah euweuh bumbuna naon. Nek meuli oge. Wayah kieu mah tukang warung lagi geus ngadalah dir. Ah, teu kudu make bumbu, Mak. Make naon atuh? Belao. Bulao. Ah, meh praktis mah make ieu, Mak. Kobe bumbu aduk nasi kuning. Caranya juga sangat gampang. Siapkan nasi hangat ke dalam mangkuk, lalu tambahkan Kobe bumbu aduk nasi kuning pada mangkuk yang berisikan nasi. Kemudian aduk-aduk sampai bumbunya tercampur secara merata. Satu bungkus ini bisa digunakan untuk 500 gram nasi atau setara 4 porsi nasi. Bumbu aduk ini terbuat dari kunyit. Bumbunya sudah matang, siap santap, dan juga sudah mengandung santan. Praktis sekali bukan? Maka teu lama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, bareng yuk. Hayu. Ari eta moal naon? Tumpeng. Ih, nah make moal poe ayeuna. Nah emang iraha kitu? Da eta mah tugas keur minggu hareup. Punten Cek, bade naros. Oh, mangga. Upami Bumi Napa Bakri paling mana nya? Hah? Sapri. Bakri. Hardi. Bakri, Cek. Romli. Bakri. Jerry. Bakri, Cek. Edi. Astagfirullah. Bakri, Cek. Bakri. Sanusi. Bakri. Romri. Bakri. Oh. Badri. Ah, teuing ah. Teu baleg nanya ke Ece mah. Polontong sia. Lain polontong, Cek. Kesel we atuh da. Tata dengan hayo we salah denge. Cik coba dengekeun sing bener. Oh, jadi sia ngarekan aing bonge. Lalawora teuing. Lah ku aing ge ngadenge atuh. Maneh neangan ieu mah saha? Sok, saha coba? Singkus. Marimar, lagi ngapain? Enggak lihat, lagi pasang bendera. Pasang bendera kok tihangnya pendek begini, Marimar? Tidak masalah, tihang benderanya pendek. Yang penting jiwa nasionalismeku yang tinggi. Eh Marimar, mayor yuk. Tadi aku masak perkedel papatong. Gak mau ah, masih kenyang. Habis minum jus calingcing samuk. Jus calingcing. Eh, katanya kamu ikutan lomba 17-an ya? Lomba karaoke. Iya, tapi nggak jadi. Kenapa nggak jadi? Enggak ah, arera. Tumben era. Biasanya juga wanteran. Kali ini aku merasa era. Harus tampil di atas panggung dengan wajah yang hiem seperti ini. Tuh, kusam sekali. Kusam. Tenang, pakai ini aja. Apa itu? Ini Acneno Luminous Glow Serum. Serum ini bisa mencerahkan, melembutkan, sekaligus melembabkan wajah kamu. Untuk yang berjerawat, pakainya Acneno Acne Serum. Serum ini bisa mengatasi semua permasalahan jerawat yang ada di wajahmu. Nah, ini yang aku perlukan. Jadi gimana? Jadi gak ikut lomba karaoke-nya? Hayulah, gaskeun. Dibuang, sayang. Wah. Dua tilu. Jiwa nasionalisme yang tinggi. Jiwa nasionali. Hiji, dua, tilu. Jiwa nasionalisku les le, eh, Dua tilu. Jiwa nasionalku yuk. Tilu. Abis minum jus calincing samu. Entong seuri. Tilu. Abis minum jus calincing samu. Entong seuri atuh. Tah, paket. Ngan hayo we. Teh kamari datang we paket. Sia mah teh boga duit. Ditempokeun teh ngan hayo we balanja. Ari dibere duit ku kolot teh ieu teuneun. Ayeuna kitu wae. Budak awewe mah kudu sing grik-grik sia teh. Kudu bisa neundeun duit. Heeh. Oh. Nah, meuli naon deui eta? Tas. Gusti nu agung. Ngan hayo we meulian tas. Sakitu tas geus loba oge. Beakeun heula hiji-hiji, karek meuli deui. Beakeun kumaha ari emak? Emangna gehu? Gandeng sia ah, mami HP tuh di dapur. Makan nyimpan sangu, kade tutung. Heeh. Sambil nungguin sepan sangu, biar gak bosen, aku mau baca novel. Buat kalian semua yang mau mendapatkan uang secara gampang, wajib dengerin ini. Kalian tahu nggak, di Vision Novel, kalian gak cuma bisa baca novel bagus secara gratis, tapi kalian juga bisa ngasilin uang sambil baca novel favorit kalian. Segampang itu, tinggal klik tombol koin emas dan masuk ke halaman aktivitas untuk menyelesaikan tugas membaca. Semakin sering kamu baca, semakin banyak juga penghasilannya. Novelnya juga dijamin seru-seru banget. Jadi, kalian gak bakal berasa bacanya. Tiba-tiba uang sudah kekumpul aja. Jadi, langsung klik tombol di bawah dan download Vision Novel dan mulai menghasilkan uang sambil membaca. Ma tuh geus asak. Ih, boga naon eta mah? Tas. Nah, bangun anyar nih. Ya heueuh atuh anyar, keur naon urut mah. Iraha meulina? Bieu karek datang. Mak mah bisa we, ke urang mah tahan tong balanya wae. Ari emak sorangan ngan hayo we balanya wae. Eh, poho sugan. Naon? Lu punya duit, lu punya kuasa. Tapi nggak gitu, nyet. Naon sia? Bruh. Mana? Marimar, aku di rumah jualan huut. Barangkali kamu butuh buat para bahayam. Mau beli nggak? Buat apa? Aku kan nggak ngingu hayam. Aku ngingunya maung. Sejak kapan kamu ngingu maung? Sudah hebel. Lagi pula, parabnya juga burger. Wah, hebat sekali parabnya. Aku saja belum pernah makan burger. Ya maju saja. Yang biasa kau makan cuma bakatul. Memangnya kenapa dengan bakatul? Yang penting pejitku terisi. Eh, ngomong-ngomong, kamu ngingu maung tidak takut digegel? Bruh. Ya tidaklah. Maungnya kan sudah bager. Ah, tidak baleg kau. Hari ini kau tidak ngopi? Hari ini aku tidak ngopi, tapi buatnya sirup. Kau mau sirup? Ah, tidak. Terima kasih. Aku sedang sakit tikoro. Biasanya kalau gitu kurang nginum. Jadi genggerongnya kering. Asap apa ini? Kok sangat mulik bek? Oh, aku tadi bakar runtah. Mungkin senuna masih ruhai. Sepertinya aku ingin ngising. Rasanya sudah nolol ini. Aku ngising dulu ya. Mau ikut tidak? Tidak. Aku kalau ngising biasanya ke Australia. Itu. Dibuang, sayang. Wah. Body we ah. Nah, pakai bodoh. Ini harus.